Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa syaraitu wujubil jum'ati jeung ari pirang-pirang syarat wajibna Jumat. Sab'atu asya'a eta ayat 7 pirang-pirang perkara. Al Islamu tegasna kahiji Islam, wal bulugu jeung kadua baleg, wal aqlu jeung katilu boga akal. Al Islamu tegasna kahiji Islam, wal bulugu jeung kadua baleg, wal aqlu jeung katilu boga akal. Wa hadhihi jeung ari ieu syarat syurutun eta pirang-pirang syarat. Syurutun eta pirang-pirang syarat aidon barina deui li ghairil jum'ati pikeun salian di Jumat minas sholawati tegasna tina pirang-pirang salat. Wa hadhihi jeung ari ieu nu tilu nu Islam, baleg jeung akal. Wa hadhihi jeung ari syarat anu tilu syurutun eta pirang-pirang syarat aidon barina deui li ghairil jum'ati pikeun salian di Jumat minas sholawati tegasna tina pirang-pirang salat. Jadi syarat salat Jumat yang pertama Islam, dua baleg, tiga berakal, ini berlaku juga bagi kasakabe salat. Jadi syarat anu umum. Surutul am, pirang-pirang syarat anu umum li Jumatin au li ghairil Jumati. Pikeun salat Jumat jeung lain film salat Jumat. Wal hurriyatu jeung kaopat merdeka, wa dzukuriyatu jeung ka 5 lalaki. Wasihatu jeung kagenep sehat. Wal istitonatu wal istitonu jeung ka-7 istitonah. Istitonah teh mustautinin teh imah-imahan pribumi. Wal istitonu jeung ka-7 pribumi. Fala tajibu maka teu wajib naon al jum'atu Jumat. Naon al jum'atu salat Jumat, fala tajibu maka teu wajib naon al jum'atu salat Jumat ala kafirin ka jalma kafir asliyin anu asli. Wala yasi wa fala tajibu maka teu wajib naon al jum'atu Jumat ala kafirin ka jalma kafir asliyin anu asli. Wasobiyin jeung ka budak leutik, wa majnurin jeung ka anu gelo, warokikin jeung ka abid, wa unsa jeung ka awewe, wa maridin jeung kanu gering, wa nahwihi jeung sabangsaning marid. Jadi kulantaran naon mafhum mukhalafah dari jumlah syarat yang 7, maka anu ngalawanan kana anu 7 itu tidak wajib salat Jumat. Wa musafirun jeung musafir teu wajib musafir salat Jumat. Wa syaraitu sihati fi'liha jeung ari pirang-pirang syarat sah migawena Jumat. Salah satu eta ayat 3. Al awalu ari anu kahiji darul iqamati eta boga imah. Nyicingan imah. Allati anu yastautinu anu ngiuhan hak kana eta iqamah, anu ngiuhan hak kana eta iqamah. Naon al adadu bing bilangan, al majmuuna anu kumpul. Naon al adadu bing bilangan, al majmuuna anu kumpul. Sawaun sarwa wae fidzalika dina eta naon fidzalika dina eta syarat sah salat Jumat. Fidzalika dina eta syarat sah salat Jumat al madanu ari kota wal qarya wal qaratu jeung kampung. Rek di kota, rek di kampung tetap berlaku syarat sahna salat Jumat. Allati tatakhodu anu dijieun itu dalik watnan kana lembur. Watnan kana lembur.
Wa abaro jeung mere ibaroh jeung mere pitutur jeung ibarat saha al musannifu musannif andalika tina eta madkur bikaulihi kedauhan musannif. Antakuna lapat antakuna. Bener. Jadi syarat sahna salat Jumat, syarat sah salat migawe salat Jumat ayat 3. Yang pertama adalah istitonah atau naon mustautinin teh pribumi. Maka mafhumna selain pribumi tidak wajib salat Jumat. Anu ngalianan kana mustautinin itu ada 2. Yang satu mukimin, 2 musafir. Maka bagi musafir atau bagi mukimin dia tidak wajib salat Jumat. Tidak wajib tapi tidak sah salat Jumat. Maksudnya gitu. Santri itu wajib tuh salat Jumat. Wajib. Tapi kewajiban seorang santri itu tidak bisa mengesahkan sholat Jumat. Karena apa? Karena syarat sahna sholat Jumat itu mustautinin. Mustautinin itu pribumi. Gambarana darul iqomati allati yastautinuha al-andadu al-majmu'una. Perhitungannya adalah naon? Simpelna kieu, jalma eta boga imah. Di eta lembur, maka itu disebut mustautinin. Kalau definisi mukimin kan naon? Seseorang yang diam di satu tempat walaupun tidak punya rumah lebih dari 3 hari, itu namanya mukimin. Santri itu diam di giham, di dia contoh. Santri diam di pesantren itu ada setahun, 2 tahun, 3 tahun, maka dia sudah termasuk mukimin. Maka wajib sholat Jumat, tapi sholat Jumatnya tidak bisa berdiri sendiri. Dia harus bersama mustautinin, yaitu orang anu pribumi. Mafhumna santri sholat Jumat, wungkul santri tidak ada pribumi, maka sholat Jumatnya tidak sah karena tidak nyumponan karena syarat sana sholat Jumat. Contoh, salah satu nang ya. Syarat di mazhab Syafi'i itu harus 40 orang mustautinin. Kalau hanya ada 39 mustautinin dan 1 santri atau 1 perempuan atau 1 musafir atau 1 budak leutik, maka sholat Jumatnya tidak sah karena tidak sesuai dengan syarat sana sholat Jumat. Santri itu sah sholat Jumat tapi tidak bisa mengesahkan orang lain. Maka kalau dalam mazhab Syafi'i Jumatan itu ada 39 orang, berarti kan kurang dari 40. Nah, pangjejegna teh orang yang tidak wajib sah sholat Jumat, santri, awewe, musafir, budak leutik. Maka kalau disempurnakan dengan 4 faktor yang ini, maka sholat Jumat itu nanti cek imam dalam mazhab Syafi'i itu naon? Wajib i'adatul sholatnya tadi zuhur gitu. Jadi misalnya di dia santri loba, tapi Jumatan santri kabeh, maka tidak sah. Karena apa? Tidak cumpon syarat yaitu mustautinin. Karena sifat santri itu hanya mukimin. Apalagi musafir tong sok soleh. Kerelombangan sholat Jumat tidak disyariatkan sholat Jumat bagi musafir. Maka enggak sesuai sholat naon musafir mah. Sholat sampurna, sholat duhur atau rek dikosor jeung dijama deh gitu kan. Intinya seorang musafir tidak wajib sholat Jumat. Jadi ulah sok soleh. Allati al-adadu sawaun dalika al-madun. Oh eta. Antakuna yen bukti naon al-baladu lemburna misron eta kota. Kana bukti naon al-baladu lemburna au koryatun atawa au koryatan atap tina misron au koryatan atawa lembur kampung. Rek di kota, rek di kampung tetap syarat ini berlaku, yaitu naon? Mustautinin pribumi. Jadi kalau ada sebuah institusi kantor perkantoran yang karyawannya ribuan sholat Jumat semua dalam status mereka itu bukan mustautinin, maka sholat Jumatnya tidak sah ingda madhabi Syafi'i. Wasani jeung ari nomor kaduana an yakuna etayen bukti naon al adadu bing bilanganana fi jamaatil jum'ati dina berjamaahna salat Jumat arba'ina eta 40. Wasani jeung ari nomor kaduana eta ayakuna yen bukti naon al adadu bing bilanganana fi jamaatil jum'ati dina berjamaahna salat Jumat arba'ina 40 naonana rajulan sahana rajulan lalaki. Syarat sah salat Jumat yang kedua adalah harus jamaah salat Jumat itu harus berjumlah 40 orang laki dengan kriteria syarat yang tadi disebutkan. Harus mustautinin,
Maka kalau kurang dari itu, maka tecumpon syarat buat sahnya sholat Jumat. Berarti naon? Henteu sah sholat Jumat. Nah, lagi-lagi ini pendapat Imam Asy-Syafi'i. Berbeda dengan pendapat yang lain. Kenapa harus ada 40 orang? Kata pendapat Imam Asy-Syafi'i, sebab ada hadis Nabi mengatakan, an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, katampi hadis di Ibnu Mas'ud bahwasanya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam jama'a fil Madinati wa kanu arba'ina rajulan. Rasul ketika sholat Jumat di Madinah, jamaahnya ada 40 laki-laki. Nah, ini dijadikan landasan, dijadikan istinbat hukum, dijadikan naon? Istidlalul dalil untuk menjadikan sebuah konsep hukum bahwasanya Jumatan itu harus minimal 40 orang. Walaupun ada ulama yang berpendapat lain. Apa pendapat lain para ulama? Sama ayat hadis, yaktubun Nabi pernah khutbah, gitu kan? Lalu fa kharaja an-nasu wa baqiya isna asyara rajulan. Ketika Nabi sedang khutbah, keluarlah laki-laki 12 orang. Dalam hadis ini mengatakan Nabi sholat Jumat jamaahnya hanya 12 orang, dan ini menjadikan apa? Dalil bagi mazhab yang lain bahwasannya sholat Jumat itu tidak harus 40 orang. Lain bukan pendapat Imam Asy-Syafi'i. Sedangkan kita mazhab Asy-Syafi'i maka wajib mengikuti apa syarat sah yang kedua, yaitu wajib 40 orang anu mustautinin. Lelaki kabeh ulah awewe. Gitu. Nah, kenapa yang berpendapat tidak harus 40 orang? Karena nuk itu disebutnya waqa'iqul a'yan. Nah, cenah? Waqa'iqul a'yan. Waqa'iqul a'yan itu artinya kejadian yang kebetulan. Nah, sedangkan menurut pendapat ini, waqa'iqul a'yan atau kejadian yang kebetulan itu tidak bisa dijadikan acuan dalil dalam menyikapi sebuah hukum. Nah, dalam pendapat yang lain, sholat Jumat itu boleh kurang dari 40 orang. Dengan landasan satu, dalil hadis Nabi yang mengatakan ketika Nabi khutbah hanya berjumlah 12 orang jamaah. Yang kedua, adapun hadis yang ditampi di saha Ibnu Mas'ud yang mengatakan anna Nabi sallallahu alaihi wasallam jama'a bil Madinati wa kanu arba'ina rajulan, itu hadis hanya memberitahu bahwa ketika Nabi mengawali sholat Jumat jamaahnya ada 40 orang, bukan menjadikan istinbatul dalil bahwa harus ada 40 orang. Iya pendapat salianti Imam Asy-Syafi'i. Tapi kita tetap mengacu kepada pendapat Imam Asy-Syafi'i. Mana benar dua aja benar, awas. Ketika ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama, yakini bahwa mereka dalam rangka berijtihad. Ketika para ulama beristihad, maka kalau benar nilainya 2, kalau salah nilainya 1. Jadi intina naon? Nu salah, dua lagi bener ngan aya nu bener unggul, aya nu bener pisanan gitu. Ngaranna ge fikih. Al fiqhiyatu dot al fiqhu ad-doniyatun. Fikih itu dunia sifat. Jadi kenapa disampaikan seperti ini? Karena supaya orang tidak naon henteu ngalemahkeun atawa ngabantah atawa nyalahkeun karena pendapat ulama nu sejen. Banyak apalagi zaman sekarang ulama-ulama yang naon mengatasnamakan ahlul hadis dan lain sebagainya yang seharusnya kita wajib kita hormati. Menghormati bukan berarti mengikuti. Hormati pendapat mereka, tapi tidak harus mengikuti pendapat mereka karena kita sudah punya naon, udahnya relnya masing-masing bahwa kita tuh ma'adhaba ila Syafi'i, kita berangkat ke madhab Syafi'i, makanya ma'adhaba ilaihi disingkat jadi madhab itu. Jadi tidak harus sependapat saja. Min ahlil jum'ati tina ahli Jum'at wahum jeung ari ahlul Jum'at lil al mukallafuna eta anu kataklif anu katugas naon teh kataklif teh isina poho deui teu nah aya sabaraha isina taklif Islam balik boga akal nu tadi teh naon surutul syarat anu umum pikeun Jumat jeung salian Jumat. Maka syarat yang pertama bagi 40 orang ini harus mukallaf, isinya Islam balik boga akal. Ad-dzukuriyatu anu laki-laki kabeh. Al-ihraru anu merdeka. Al-mustautinuna anu imah-imahan, anu pribumi.
Bihaitsu la yad'inuna ku sakira-kira henteu pindah-pindah eta ahlun amma tina perkara istautinu anu imah-imahan eta ahlun hu kana eta mah sataan kana waktu hujan wala siapan jeung kana waktu panas illa lihajatin kecuali karena aya butuh. Sitaan kana waktu hujan wala siapan jeung kana waktu panas illa lihajatin kecuali karena aya butuh. Ini menjelaskan tentang disebut dengan kaum nomaden. Nomaden itu apa? Kaum nu pindah-pindah teu buku tempatna sih eta mah. Di dia keur usum kopi pindah ka dieu jeung orang Tiga Herang. Itu. Teu buku nomaden orang Tiga Herang. Terus usum kopi di Lampung. Datang menang duit kopi, balik ke Tiga Herang gitu. Tapi tidak. Jadi gambarannya apa? Gambarannya tidak termasuk mustautinin orang-orang yang pindah-pindah ila lihajatin kecuali karena ya butuh gitu. Maka orang yang sering pindah-pindah lokasi karena alasan yang tidak jelas, yang tidak menggunakan hukum syara, maka itu tidak layak disebut mustautinin. Atau mafhumna, orang yang tidak seperti nomaden seperti itu tidak bisa mengesahkan sholat Jumat. Wasalisu jeung ari nomor katiluna eta ayakuna yen bukti naon al waktuna bagian eta anu nyesa. Bagian eta anu nyesa. Wa huwa jeung ari baki waktu zuhri eta waktu zuhur. Wa huwa jeung ari baki waktu zuhri eta waktu zuhur payusaratu maka disyaratkeun. Payusaratu maka disyaratkeun duma awalu wa futiha maqabla akhirih aon antaqa'a yen tiba naon al jum'atu salat Jumat kulluha tegasna sakabehna Jumat fil waqti dina waktu duhur maksudna fil waqti dina waktu duhur falau doko makalamun rupak naon waktu duhri waktu duhur anha tina eta Jumat falau doko maka lamun rupak naon waktu duhri waktu duhur anha tina eta Jumat bi alam yabqa kuyen henteu nyesa minhu tina eta waktu bi alam yabqa kuyen teu nyesa na minhu tina eta waktu naon mak perkara ya sau anu ngalegakeun itu mak naon mak perkara ya sau anu ngalegakeun itu mak alladzi anu labuda teu meunang henteu alladzi anu labuda teu meunang henteu wajib minhu tina eta waktu fiha dina Jumat min khutbataiha tina dua khutbahna salat min khutbataiha tina dua khutbahna Jumat. Salat Jumat maksudna. Min khutbataiha tina dua khutbahna Jumat, warukbataiha, warokataiha jeung dua rakaatna Jumat. Suliat tah di salatan Jumat duhron kana duhur. Suliat tah di salatan Jumat duhron kana duhur. Bagi naon? Bagi daerah suatu tempat yang dia tidak kebagian waktu naon, tidak kebagian waktu duhur, contoh kieu. Mulai salat Jumat mulai ka masjid teh mangkat jam 11. Ka masjid teh jauh. Lumpang, beak sendal 2. Motor beak rantai, karena mobil teu mahi jalanna. Kabeh teh nepi ka mana? Nepi ka masjid itu pada jam 3 contoh, kita ambil contoh jam 7. Sedangkan asar jam 3 lebih 5 misalnya. Nah, cukup dalam waktu 5 menit itu khutbah dan sholat. Kalau tidak cukup, contoh 5 menit khutbah berarti Jumat sholat nanti asar karena waktu asar, maka suliat ad-duhru Jumatan, maka sholat duhurnya disolatan karena sholat Jumatna ganti karena duhur. Kenapa? Karena syarat sahnya sholat Jumat itu harus 2 nana dina waktu sholat
duhur hiji khutbah dua, nu kadua salat Jumat. Nah, kalau dua di antara ini tidak masuk ke dalam waktu duhur, maka suliyat duhron, maka kudu disolatan karena salat duhur. Fa in kharaja maka lamun kaluar naon al waktu-waktu au adamat atawa leungit naon asyurutu pirang-pirang syarat. Kumaha ieu? Fa in kharaja maka lamun kaluar naon al waktu-waktu au adamat atawa eueuh leungit naon asyurutu pirang-pirang syarat. Ay jami'u waqti duhri tegasna sakabeh waktu duhur. Komo ieu mah ieu. Min jami' waktu duhur tina sakabeh waktu duhur yakinan barina yakin audonan atawa naon nya prasangka. Yakinan barina yakin audonan atau prasangka wahum maka ari itu ahlul qaryah ahli lembur atau karena mustautinin karena jamaah wahum jeung bari itu qaryah fiha dina eta ka mana ye Jumat suliyat tah di salatan Jumat duhron kana zuhur. Cacak-cacak naon? Cacak-cacak ka motoke gitu. Cacak-cacak sebagian dari salat Jumat dan antara Jumat dan khutbahnya ada di waktu di luar salat zuhur, maka wajib kana zuhurkeun apalagi kalau dua-duanya dikerjakan di luar waktu salat zuhur, maka suliyat. Naon? Suliyat zuhron. Binaan karena ngadegen alama karena perkara fuila anu dipigawe itu mak minha tina Jum'ah wapatat jeung lapur lepot lepas gugur naon al Jum'atu Jum'at sawaun adroku sarwa wae manggihan ahlun sawaun adrau nya ahlun teh jalma-jalma sawaun adraku sarwa wae manggihan eta ahlun min hatina Jumat rakaatan kana sarakaat amla atawa henteu sawaun adraku sarwa wae manggihan eta ahlun min hatina Jumat rakaatan kana sarakaat amla atawa henteu contoh keur khutbah ieu mah rek memehna rek qobla Jumat atau ba'da Jumat urang teh khutbah teh mimiti jam 11 burung tajama gitu ternyata pas kita sholat duhur sholat Jumat satu rakaat ada di luar waktu duhur satu rakaat ada di dalam waktu duhur atau sebaliknya kaasarkeun ketika beres khutbah beres sholat adroku rakaatan ahli Jumat menemukan sarakaat di luar waktu duhur maka itu pun sama suliyat duhron teu meunang eta mah ngan syaratna kudu yakin atawa don bener ieu mah pas keur Allahu Akbar ke kana rakaat nu kadua ari pas di luar kadangnya Allahu Akbar ada naon ada asar maka itu tidak sah salat Jumat walau syaku kumaha ya walau syaku tadi kan naon tadi sifatna tuh naon hiji yakin dua don yakin itu 100%, don 70%, syak 50%, waham 25%. Nah kalau misalnya kumaha ya berarti naon? Mana bieu teh? Wahum fiha naon? Walau syaku jeung lamun mangmang berarti seberapa persen tah? 50% ieu teh lohor kene atawa geus naon? Geus asar ta antara lohor keneh jeung geus asar itu berimbang sangkaanna 50-50. Kumaha lamun kitu? Walau syaku jeung lamun mangmang si ahlun fi khuruji waqtiha dina kaluar waktuna Jumat. Fi khuruji waqtiha dina kaluarna waktu Jumat. Wahum jeung bari ari si ahlun fiha dina eta Jumat. Wahum jeung ari eta ahlun fiha dina salat Jumat. Atammu tah nyampurnakeun si ahlun hakana Jumat. Atammu tah nyampurnakeun ahlun hakana salat Jumatan kana Jumat.
Ala sohi netepan karena kol sohi. Menurut pendapat yang sohi, kalau urang teh memang geus puguh naon, geus puguh telat melaksanakan sholat Jumat teh. Ya maklum di gunung teh geuning. Adan jam 12 nepi kana C5 jam 2:30. Sama apa hila ka mana-mana si suarana teh. Wah. Atawa ngaWA ari WA teh usinya. Nepi WA teh naon? Jam 2:30. Waktuna sholat Jumat bagi daerah Belasa dan sekitarnya. Kulantaran suara toa teka denge ada kalangan ku suara beru. Ngak tu paruku gitu kan. Candi suara naon segala gitu. Maka sampai berita tadi 2:30 berangkatlah sholat Jumat. Nah, ketika sholat Jumat, khutbah beres tak? Khutbah syarat cumpon tak syarat khutbah. Khutbah aya dina jero sholat tuh waktu tuh zuhur. Keur sholat mah mang sakabeh jamaah teh mang teh ragu-ragu. Ieu teh zuhur kene atau geus asar. Tapi naon? Persentase kemangmanganna teh lebih karena naon? Lebih karena waktu zuhur. Maka atamma ha sholatal Jum'ah. Maka kudu nyampurnakeun eta jalma karena salat Jumat. Geus sampurnakeun gitu. Da sabab naon? Sabab keyakinan terbesarnya adalah ini masih waktu zuhur. Nah itu naon syarat wajib jeung syarat sahna salat Jumat. Wa paro iduha wallahu a'lam. Allah.